Alhamdulillah wa syukurillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Wa may yuti'illah wa rasulahu faqad rasyada wa may ya'sillah wa rasulahu faqad ghawa. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ajilan fa'agna. Alhamdulillah wa iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina wingi urang biasa mempengaruh dina goni ngalaksanakeun perintah Allah nyata pikeun milari ilmu. Mudah-mudahan ilmu urang ningkatkeun derajat keimanan di paeun Allah Subhanahu wa taala oge derajat katakwaan. Materi anu kapedar dina wingi ieu nyata ngenaan kehidupan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu termaktub dina Al-Qur'an nyata surah Ad-Duha. Tangtos jamaah sadaya parantos paos tos hafal kana bunyi surah Ad-Duha nyata 3 ayat anu kanukil. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'aqilan fa'agna. Anu pihartoseunana alam yajidka, bukankah Allah mendapatkan dirimu? Allah tepan mendapatkan anjeun Muhammad yatiman dina kaayaan yatim fa'awa tuluy dipelihara ku Allah. Wa wajadaka, Allah mendapatkan anjeun Muhammad dolan dina kaayaan sasar bingung pahada tuluy ku Allah ditunjukkeun. Wa wajadaka ailan fa'agna, jeung Allah mendapatkan anjeun Muhammad ailan fa'agna dina kaayaan fakir miskin fa'agna tuluy ku Allah dibeungharkeun. Eta 3 ayat anu lamun saeutik mah ditelusuri ieu teh berbicara tentang kehidupan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat nu kahiji
Alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah Allah mendapatkan dirimu Muhammad dalam keadaan yatim fa'awa, kemudian Allah memelihara. Kita yang menunjukkan yang pasir kehidupan Nabi anu digambarkan ku Allah sebagai anak yatim. Tos orang sadaya tos paham tentang siapa itu anak yatim. Tentu anak yatim itu adalah anak yang ditinggalkan oleh kedua orang tuanya, salah satunya terutama tulang punggung yang bertanggung jawab dalam kehidupannya itu adalah anak yatim. Orang meninggal kumaha pesan Allah dina Al-Qur'an entah berapa ratus ayat, puluhan ayat anu ngamanatkeun ka tiap muslim mukmin pikeun memberi perhatian ka anak-anak yatim. Ya tawisna ra'aital ladzi yukadzibu bidin, nah anjeun teh merhatikeun jalma anu ngabongkeun agama. Padahal kan ladzi yad'u yatim, tah eta jalma anu ngabeikeun ngahare-harekeun ka budak yatim. Tah teh terang teh salasna mah janten isyarat kumaha Nabi sebagai jalmi anu pernah mengalami fase kehidupan sebagai budak yatim. Maka dina Al-Qur'an banyak ayat-ayat anu faktula patali sareng urusan anak yatim. Urusan misalkan wa yahitum Allah ta'dilu fil yatama kan ibu ma tabalakum. Ayat yang berkaitan dengan poligami ya, itu sebenarnya berkaitan dengan anak yatim juga. Seorang perempuan anak yatim kemudian yang diurus oleh seorang laki-laki, lalu setelah besar pas ageng bade menikahi dengan tujuan supaya harta teh berpindah ke dirinya. Daripada kitu fa in kuntum ala ta'ilu fankihu ma tabalakum minan nisa. Daripada anjeun menikahi anak yatim pikeun mendapatkan hartana, mendingan anjeun nikah jeung awewe lain. Masna wasulasa walba dua teh udah opat. Eta teh terkait dengan kisah tentang anak yatim. Non margina dina ayat ieu pasti kehidupan Rasulullah Muhammad teh terlahir sebagai anak yatim. Urang ge panginten pamininggal dina sejarah seueur pisan jalmi-jalmi anu memang latar belakangna sebagai anak yatim nanging janten jalmi-jalmi anu istimewa, janten ulama, janten pemimpin. Ya, contohna misalkan Imam Syafi'i dulu yatim, ya. Dikekelek ku indungna teh ka Mekah yang diajar bari jeung teu boga bapak geus tapi kan jadi ulama besar. Kitu keneh Rasulullah SAW ketika lahir ke alam dunia ini ternyata kan tos ditinggalkan ku Abdullah ya. Dina 6 bulan kandungan teh tos teu aya ramana teh. Gograg teh yatiman, maka bahasa kecap anu ku Allah Subhanahu wa taala disebutkeun dina surah Ad-Duha teh alam yajidka yatiman. Bukankah aku mendapatkan kamu lahir ke dunia ini juga dalam keadaan yatim? Fa'awa tuluy ku Allah dipelihara. Kumaha tah Allah Subhanahu wa taala memelihara Nabi nalika tradisi orang-orang Mekah dina setiap bulan-bulan tertentu wanita-wanita yang sedang menyusui itu menawarkan jasa ke orang-orang Mekah sebagai orang-orang anu orang kota. Orang kota mah loba duit biasana. Ya, tapi kurang kurang pelayanan. Maka wanita-wanita dari pegunungan di antawisna dina sejarah teh di Bani Sa'dah atau Sa'diyah itu dongkap sarumping ka kota Mekah. Kalau resan dina waktu harita
aya seorang wanita oge namina teh Halimah As-Sa'diyah anu dijajab ku ramahna nyaeta Abu Du'aib dianteur hoyong naon hoyong milarian barudak anu siap untuk disusui ya malah saukur disusui hungkul dicandak diurus dijamin uangna ka pegunungan amargina sabab area jadi kolot nama sararibu dararagam orang kota orang Mekah. Nah, dina kisah sejarah wanita-wanita di Bani Sa'idah teh mereka mengambil anak-anak anu gaduh terutama kedua orang tua, terutama tulang punggungna bapakna. Sareng menghindari nyusuan barudak anu teu boga bapak gitu. Artinya kedudukanna yatim. Janten Nabi Muhammad teh ketika dina waktu salib eta teh dina kaayaan yatim teu dipilarian tidak diingin nya nanging dina eta teh dina kasempatan eta sauna seepeun bayi-bayi orang kota teh terus dikontrak ieu nah antun bayi anu teu acan di boga penyesuan teh hadona bahasa hadona nya Muhammad bin Abdullah. Tapi nah numutkeun Abu Du'aib ka Halimah teh soklah candak sana manawi jadi barokah jadi berkah pikeun urang nya kehidupan urang sok sanaos panginten budak yatimah nya sana bayarna kitu pengasuhanana waragana teh mungkin tidak maksimal urang candak we. Tadi teh panginten Allah Subhanahu wa taala melalui mengetuk hati Halimah yang paawat memelihara. Mata dicanak cariosna ka Bani Sa'adah katanya ku Halimah teh. Tah di daerah pegunungan teh di daerah anu udara seger gitu nya. Tuluy kondisi alamna barudak diajar mandiri. Mata lamun budak terbiasa mandiri kan itu kan luar biasa. Kadang-kadang orang-orang berpengaruh di urang kalebet dina pergerakan Islam pami pedah jujur mah kaseseran diseperang. Model Sumatera, model Buya Hamka kan gitu. Muhammad Nasir, itu sanes orang Sunda salah satu. Kaseseurana orang Sumatera. Naon margina sabab di Sumatera mah surau-surau kadang-kadang si barudak teh ti alitkeun kan dititipkeun kanggo diajar di surau-surau. Jadi terus biasa tapi jeung orang tua. Mata kemandirian teh mentalitas teh kuat. Nya pantas lamun di daerah urang mah kan di Sunda orang seberang teh seueur nya. Utosna geuningan di mana aya nasi padang gitu nya. Orang Padang orang seberang dari gitu. Di talun aya kan bulan Cekendal aya dua. Beda jeung orang Sunda kadang-kadang nya kitu we pagaliwat we jeung anak. Kadang-kadang lamun dititipkeun di pasantren ge anu ceurik teh kadang-kadang lain budakna teh. Lamun diarankeun ke pasantren orang Sunda nya orang-orang anu cara ing hati indungna bapakna asa teu tega nya barudak disimpen di pasantren. Kalau simkuring bagala anturkeun ka pasantren. Simkuringna mah teu nanaon. Ngan kolot simkuring rabisan. Duh cenah ieu budak teh di pasantren. Laleos kitu nya. Laleos sampai simkuring rabisan. Tapi ya alhamdulillah katanya mata inilah yang diperlukan. Nabi sejak kecil itu dititipkeun di Bani Sa'idah ya. Disusui lamun cek urang basa nama dina penduduk perkotaan eta mulai muncul deui kan. Jiga daycare daycare teh penitipan anak. Eta mulai muncul. Kami jadi ide ngayakeun daycare lamun di sakola TK mah jiga naon teh TPA tempat penitipan anak. Teh geus teu hal baru baheula ge geus aya Halimah As-Sa'diyah daycare nu bahasana menyusui kan gitu.
kan ari aya nama kan menyesuaikan sadiakeun susu sapi gitu aya nama di teh. Nah, jadi antawisna nya Muhammad dina yuswa 4 tahun gitu. Nah, pernah aya mengalami kajantenna dina sejarah teh kumaha dibelah dada Nabi Muhammad gitu ku malaikat Jibril. Dina kitab Muslim bab iman. Dia teh memang kejadian biasa dipandang itu iman gitu nya. Yang Muhammad teh alit mesti dibersihan hatena teh ku Allah. Ya tawisna calon nabi lah sebenarnya hatena kudu bener-bener bersih. Balik mendakan teh simkuring mah selain kejadian nuju alit dibelah dadana dina peristiwa Isra Mi'raj ge Nabi Muhammad teh dibelah dadana gitu. Jadi dibersihkan. Ucai jam-jam nya. Eta mah ditempatkeun di bab iman kumaha carana mah tong dipikiran kan urang yakin yen kan Nabi Muhammad teh jami anu dibersihan tanahna. Tetap Nabi Muhammad meluas hatena teh nya bersih gitu kan. Beda jeung urang masih kotor dina hati urang teh nya jangan tahu sih. Dina yuswa 6 tahun Muhammad teh dikembalikeun ka jantan ibuna. Jadi semenjak aya kejadian eta teh saurna dina ringkasan kisah Muhammad teh dibalikeun ka ibuna gitu kan. Janten naon teh sieun jadi aya naon nya diserahkeun deui saur ahli sejarah ka ibuna Aminah nya. Ibuna Nabi Muhammad teh Aminah Siti Aminah binti Wahab. Termasuk wanita yang golongan sosialnya tinggi lah, ya, orang kota. Nah, di antawisna Nabi Muhammad menuju alit dicandak ku Siti Aminah melakukan perdagangan ke Madinah bersama budakna Ummu Aiman ke Bani Najjar sekaligus berziarah ke makam Abdullah di daerah Abwa. Jadi pengasuhan Nabi Muhammad dikembalikan ke ibuna, ibuna dicandak dina perjalanan ya ke daerah Madinah. Dirinya teh aya kaum Bani Najjar. Kaum Bani Najjar teh aya nasab patula patali jeung ramahna nyata Abdullah. Mata memang Rasulullah SAW ke hijrah ke Madinah teh teu ujug-ujug aya ikatan emosional. Kalau lebat ayah kabilah dirinya Bani Najjar anu tiasa nampi kalau lebat dakwah Nabi sok sanaos panginten dina waktu saeutik acan Islam sadayana tapi ku emosional kesukuan nya eta teh tampi. Maka simkuring kantos ninggal dina Bukhari nalika Rasulullah bangun Masjid Nabawi salah satu wilayah tanah digunakan teh ku Nabi dipeser. Ya Bani Najjar saminuni, hei Bani Najjar jual ka kami tanah anjeun teh, ku kami dijieun masjid. Aya mah nusa agregnya Masjid Nabawi. Cek Bani Najjar lah walakit ilallah wa sanama diica ka anjeun tapi bade dipasrahkeun ka Allah, laksana bade diwakafkeun. Tadi dia panginten yen wakaf pertama Masjid Nabawi kalebet di Bani Najjar gitu nya. Saurna di dua anak yatim milik anak yatim namanya teh Sahal jeung Sukel ya teh subhanallah Pak janten aya kaitan emosional nanti nuju alitna Muhammad terus dikenalkeun diwanokkeun urang ge sok peryogi urang teh ngawanokeun pancak akinya memang secara kekerabatan urang kedah teh jeung dulur teh aya teh budak abdi aya teh memang supaya ngabangun persaudaraan. Naon margina sabab memang aya langkungna urang teh. Pami urang berbuat kebaikan teh anu kudah didahulukan sanes tetapi kerabat dekat. Wa'budullah wa la tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bidil qurba. Jadi sembah Allah, ulah menyekutukan Allah, berbuat baik kepada kedua orang tua dan kepada kerabat dekat. Ieu teh diwanohkeun ku ibuna teh gitu ka Bani Najjar. Sareng Ummu Aiman. Ya, budak maksudnya budak belian.
peninggalan Abdullah. Jadi Abdullah teh kapungkur nuju jumenengna gaduh budak wanita namanya Ummu Aiman. Nalika Nabi menjadi Rasul, Ummu Aiman menjadi orang yang termasuk as-sabiqunal awalun. Nyata jalmi anu nampi Islam. Ummu Aiman namanya. Atang ke dina sejarah, dina hadis ke aya hadis an Ummi Aiman. Eta teh budakna Abdullah. Nyaksian. Maka Rasulullah itu betapa menghormati Ummu Aiman karena pengabdiannya kepada ayahnya, kepada ibunya, termasuk kepada dirinya. Maka simpuling mendakan kisah di mana nalika Rasulullah menuju nyimpang ke bumi Ummu Aiman di pasihan tua Ummu Aiman dijamu gitu. Maka kita heran Rasulullah nalika kadongkapan Ummu Aiman selalu menghamparkan karpet merah gitu lah. Jadi Rasulullah jami anu pandai bersyukur. Jadi urang teh kitu lamun aya jami anu berbuat baik ka urang teh tong hilang gitu. Lamun cek pare paos nama aya kacang rupa kulit rupa kacangnya gitu dibalik. Tanya kitu nya Rasulullah mah kitu. Kita cek Rasulullah man lam yaskurinas lam yaskurillah. Lamun jalma tidak bisa berterima kasih ke jalma, berarti dia juga tidak bisa berterima kasih kepada Allah. Jadi bersyukur memang ke Allah, tapi orang oke kudu bersyukur itu pandai ke manusia. Artinya berterima kasih ngadoakeun jazakumullah ya. Pamili pasihan kasayang doakeun jazakallahu khair gitu kan. Itu cara bersyukur. Jadi di antawisna Muhammad dibawa karena perdagangan ke Bani Najjar. Nanging dina perjalanan ibu nate sakit gitu nya. Muhammad dicandak ke daerah Abwa, ka makam berziarah gitu nya ka ni Abdullah sebetulnya mengobati rinduna jadi anak. Kadang-kadang simkuring ge bibikeun ka kagetnya menuju lebaran banyak itu apa TikTok namanya teh video anu ngagambarkeun aya budak anu geus maot induna teh nya. Bibikeun ka dibawa ke kuburanna. Terus anjeunna teh si budak teh ngadoakeun saya kangen kepada ibunya. Itu wajar. Ya malah Nabi Muhammad ke ibuna dicandak ka makamna Abdullah gitu. Nya makamna Abdullah. Nah, berziarah ke makam Abdullah di daerah Abwa. Nanging dina perjalanan ibuna teh teu daman gitu. Sareng miwarang ka jalmi-jalmi pikeun mengembalikan Muhammad ka Mekah. Margi anjeunna Siti Aminah teh teu damang gitu. Malah anu mengantarkan kematiannya. Kebayang orang sadaya Muhammad teh nya gaduh ibuna ngantunkeun deui dina yuswa 6 tahun tuh. Jadi lamun SD kelas sabaraha 6 tahun teh Pak? TK aya namanya. Sabab aya nama di SD teh kudu sabaraha tahun? 7 tahun. Teu kaci bagala di kieu teh nya kaci aya nama urang 7 tahun kudu nembe SD. Berarti masih kan TK. Nah, dina waktu harita Muhammad dicandak ka Mekah sendiri jeung benar-benar sendiri gitu kan. Jadi bahasa Allah alam yajid kayatiman fa'awa. Bukankah kami mendapatkan diri Muhammad dalam keadaan yatim, betul-betul tidak punya bapak, tidak punya ibu, fa'awa, oleh kami dipelihara. Diketuk hati orang Sa'diyah, ibunya teu aya. Akhirnya kusaha diurusna teh. Ya. Muhammad diurus ku kakekna, ya. Nyata Abdul Muthalib. Ya. Ari Abdul Muthalib teh artina hamba Muthalib. Nami asli nama Saibah gitu. Saibah. Anjeunna gaduh paman nami teh Muthalib. Nalika ramahna ngantunkeun Saibah teh nya ternyata di upamana di Saibah teh upamana diurus orang menyangka bahwa dia itu budaknya Muthalib adiknya gitu. Maka dikatakan Abdul Muthalib. Orang nyebut teh Abdul Muthalib. Katalah namina Saibah. Nalika Rasulullah SAW menuju alit, nah Abdul Muthalib teh tos tuar unta. Pokoknya mah tos kolot pisan lah, tidak produktif gitu. Tapi kumaha deui atuh.
Teu aya di antara paman-pamanna anu tiasa fokus kanggo ngurus Muhammad. Tetap diurus teh pakena. Ternyata tidak lama Muhammad hidup bersama kakekna Abdul Muthalib ngan 2 tahun. Gitu. Diulang teh terangnya Abdul Muthalib teh hiji tokoh, hiji kekentong masyarakat Mekah dina waktu sarita terpandang punya kedudukan di antawisna hijabah, sikoyah. Hijabah teh nyaeta pikeun ngurus Ka'bah. Ras sikoyah itu mencuk urang mah tukang ngajamu para tamu di luar negeri datang ke kota Mekah eta tanggung jawab Abdul Muthalib. Begikeun ka lamun bulan haji Abdul Muthalib anu nyayogikeun cai jam-jam pikeun minum para jamaah haji gitu Pak. Begikeun ka ayeuna nya lamun raja anu memelihara Masjidil Haram ngurus Masjid Nabawi disebut teh Khodimul Haramain. Nyata pembantu atau pelayan dua Masjidil Haram, nyata Haram jeung Nabawi gitu. Eta tika umur saha wae rajana pemimpinna kalebet Abdul Muthalib. Nah, maka betapa disegani kalebet Abdul Muthalib teh kan sejarahna panjang nya di zaman Raja Abraha gitu kan. Terus oge nazarna untuk menyembelih Abdullah yang tidak jadi karena akan melahirkan cahaya itu Muhammad. Ayeuna Abdul Muthalib memelihara sekala kadarna Muhammad menuju Ali jeung kakina. Terus ngantunkeun tuh berturut-turut banyak bapak teu aya, indung geus teu aya. Kemudian mata Haikal seorang sejarawan beliau menggambarkan rumah hidup Nabi teh. Dia tuh betul-betul lama secara kesepian. Nabi teh hirup kesepian, dia eueuh raga teu aya. Teras oge diurus ku pamanna. Nah, paman legenda nyata Abu Thalib namanya. Ayeuna ulah dalami mah Abu Thalib. Jalmi anu paling berjasa dina kahirupan Nabi Muhammad nyaeta pamanna nyaeta Abu Thalib. Ramana Ali bin Abi Thalib, Ja'far bin Abi Thalib, Aqil bin Abi Thalib. Tilu orang masuk Islam. Ja'far, Ali, Aqil, sepupu Nabi anu masuk Islam. Anjeunna diurus Rasulullah Muhammad teh ku Abu Thalib. Dikawin 8 tahun, dugikeun ka menjelang menikah 24 tahun. Mantap. Muhammad begitu naon namina teh menyayangi Abu Thalib. Walaupun naon Abu Thalib teh urang terangnya dina Al-Qur'an, anjeunna kalbet jami anu teu meunang hidayah. Innaka latahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Satemana anjeun Muhammad teu bisa nunjukkeun hiji jalma kana hidayah. Walakinnallaha yahdi may yasha, tapi Allah anu gaduh wewenang pikeun nunjukkeun jalma kana hidayah Allah. Sakumaha belakna Abu Thalib deuketna Abu Thalib jeung Nabi Muhammad. Tapi ari urang mah saha urangna hidup bertahun berabad-abad. Jarak yang terpaut bermil-mil diranca ekek ka Makkah. Tapi ari hate mengain ting Rasulullah. Ngain akidah, ngain qaidah ibadah, ngain akidah jeung risalahna urang mah nampi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi Abu Thalib mah tersempatnya ammi la ilaha illallah kayak paman ucapkan la ilaha illallah karelak teh maot tak teu ngucapkeun. Ieu jadi membuat Nabi Muhammad sedih teh dugikeun terus we. Nabi Muhammad teh minta pangampura ka Allah tapi ya ditegur gitu. Walah teh nya saur Nabi Abu Thalib teh jalma anu pangringan-ringana disiksana dina seuneu neraka. Itu teh kan karena lah khusus gitu nya ka Abu Thalib gitu. Kata aya dina Bukhari kita kitabul iman.
Abu Thalib mangrupikeun pamana anu ngajarkeun sadayana ka Muhammad. Kalebet dagang, mandiri, hirup mandiri dagang, itu Abu Thalib. Ngan Abu Thalib teh saur dina sejarah kumargi seueur murang kalina janten dina ngabiayai Muhammad teh maksimal nya. Ya bujang-bujang pendidikan gitu nya, malah kanggo kahirupan sadidinten oge beliau kesulitan. Ari loba urusan mah kitu nya tukang dagang angel rieuh gitu. Tadi di antawisna dina yuswa 12 tahun kan tos Muhammad teh jadi Abu Thalib teh mengadakan sebuah kapilah dagang anu besar-besaran. Nyata ka negeri Suriah. Diabadikeun ku Allah kebiasaan orang-orang Quraisy dagang dina waktu panas jeung dinginnya. Ila fi Quraisy ila bikim rihlatas syita'i was kebiasaan orang Quraisy nyata dina kaayaan syita, kaayaan dingin, wasoib yang panas, menyebabkan waktu panas ka Yaman, cenah lamun dingin ka Suriah. Aya oge nyebatkeun mun panas ka Suriah, dingin ka Yaman, dibalik aya oge penafsiran kitu. Anu jelas menjadi tradisi eta kitu. Nalika jalmi-jalmi ngaleun teh ngangge kendaraan bawa barang teh sadaya lalaki teh ninggalkeun ka Mekah. Anu tinggal teh ngan sorangan nyata Muhammad bin Abdullah bin Al-Harith. Nalika Abu Thalib bade angkat mawa barang dagangan dirawel ku Muhammad teh bari berkaca-kaca. Ya ammi la tadarni fardan. Wahai pamanku, jangan tinggalkan aku sendiri. Jadi ya kagamar urang sadaya jalmi anu menyendiri teu boga orang tua tileutik bari jeung ayeuna ditinggalkeun ku jalma ngabri keluar. Urang oge hayang we batur ngilu rihlah ka Pangandaran hayang ngilu gitu. Abi ngiring cenah di dieu di taluna sorangan. Manya abi ngarondak sorangan, hayang ngiring piknik. Kabayang urang itu. Pamanna Abu Thalib tinggal kumaha cari nakdakna Muhammad dina waktu harita. Hatena leuwih ka asa digerihan kitu nya. Ngarasakeun kumaha kesepianana Muhammad bin Abdullah, budak anu yatim. Sok cenah naik we ayeuna mah jeung pama, hayu urang ngilu cenah cek Abu Thalib dina waktu harita. Cenah cariosna Muhammad teh. Nah, dina sejarah dirinya pisan naon aya pendeta sa Buhairo hiji rohib anu mimpin agama Nasrani Masihiyah pengikut Nabi Isa anu masih deket jeung urusan-urusan wahyu gitu. Urusan-urusan wahyu yang pernah diajarkan ke Nabi Isa. Didinya di daerah Busro ya, di rahim masa kehidupan bersama Abu Thalib dina yuswa 12 tahun eta pendeta teh ninggal gitu. Aya tangkal hiji tangkal di tengah-tengah namina teh tangkal sahabat aya nama. Aya geuningan tangkal anu ribuan tahun eta teh pernah Rasulullah di dinya. Tapi eta pendeta teh beuleuh ari ieu saha cenah layak mutu alaiha illa nabiyun. Dina riwayat hadis diuningankeun teu aya nu calik eta tangkal kecuali eta teh nabi gitu. Nah gebeg atuh jalma suci anu nampi wahyu nya jalma anu ngarti kana ahli kitab teh wah ieu mah bener geus datang waktuna. Yen ieu jalma anu disebut nabi akhir zaman anu disebatina Quran teh maktuban hingga buku Taurat wal Injil anu tertulis namina teh bahwa dina kitab Taurat dan Injil geus datang waktuna. Akhirna ceuk Muhairo teh ieu saha walina sana hayang macam urang mah hayang wawancara hayang naon apal hal ihwal ieu budak nya ceuk Abu Thalib teh anak kuring jeung teh diantawis pertarosan Buhairo nah ieu budak teh dina kaayaan yatim jalma ngarti mah apal ieu teh budak teh yatim
Nah, bala cek Abu Thalib teh bener ya teh budak teh yatim. Jerojo yakin Abu Hurairah teh. Ieu budak teh berarti geus eueuh kolotna nya, geus eueuh kolotna. Ai budak ieu teh turunan jalma mana? Bener cek Abu Thalib teh. Tah, ijinkeun teh kuring mah mariksa tanda punggungna nya. Da memang geus apaleun ahli kitab. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Jalma-jalma nu dipasihan kitab, boh Yahudi Taurat, Nasrani Injil, ya'rifunahu apal kana jati diri Muhammad teh kama ya'rifuna abnahum. Jika apal ka budakna sorang, jika urang ka budak sorang mah apa? Teu kadenge beungeut geus sorana eta budak urang apa? Kitulah apalna ahli kitab ka Muhammad teh. Pariksa teh punggungan aya ieu nubuat setempel kenabian. Mata cek Buhairah teh geuwat-geuwat ulah dilanjutkeun perjalanan anjeun kana Islam. Margi di ditu mah loba Yahudiyun au Nasraniyun nu lamun apal yang Nabi akhir zaman lain lahir di kelompok maranehna maka pasti bakal dipateni gitu. Nah, sabab orang Bani Israil mah ti baheula teh setiap aya nabi jeung rasul pasti we bakal lahir di kelompok maranehna gitu. Dugikeun ka terakhir Nabi Isa kan. Ya. Lamun ayeuna di Bani Ismail teu sapagodos, maka sebenarnya mah kakukuran orang Yahudi, kakukuran orang Nasrani lain kakukuran teu apalkeun kan ilmu yen Muhammad teh nabi akhir zaman. Tapi cek Allah dina Quran hasadak min indi angkusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Hasudna kate maranehna ka ikhwal Muhammad secara garis keturunanna sebagai Bani Ismail lain di Bani Israil gitu. Apalna mah apalan ciri nabi teh teh nabi bener ciri-cirina mah emreh. Tapi hasud dina hatena ngahalangan maranehna iman kana risalah Muhammad gitu. Ya. Dina kitab Taurat yang Injil ayat-ayat itu ditahrif naon wae anu berkaitan jeung iwal Muhammad dihapus nya. Contoh misalkan kisah tentang Ibrahim yang anak pertama Nabi Ibrahim teh kan Ismail, moyangna Nabi Muhammad ke Bani Ismail teh kan gitu. Yang tawisna dina Bible ketika kisah bagaimana Ismail dipencit, ambillah anak tunggalmu yang kau kasihi, bawalah dia ke tanah Moria sebagai persembahan, yaitu Ishak. Nah, anak tunggalmu kan anak hiji-hijina. Sedangkan dina waktu sarita nalika Nabi Ibrahim boga anak hiji-hijina nya teu aya ngaranna kecuali Ismail. Da ketika geus boga dua mah anak teh nu kadua nama Ishak. Ya. Dirubah ngaranna anu dipencit teh geuning lain Ismail, tapi Nabi Ishak. Ishak yang kau kasihi gitu. Aya hukumanana ketika aranjeunna didesek tentang kenabian Nabi Muhammad, mereka menolak. Dan Allah tidak akan mengangkat kenabian dari garis kuning. Dari garis kuning itu maksudnya dari garis budak belian. Sabab numutkeun orang Yahudi, ai Nabi mah kudu jadi mulia, raja, orang merdeka. Siapa? Yang keturunan Ishak, yaitu dari Siti Sarah, ya, sebagai istri saha Ibrahim. Ari Siti Hajar saha? Ari Siti Hajar mah eta teh hadiah nya di raja Kan'an di pasihan budak belian namina teh Siti Hajar. Kan permasalahanna dina Bible nyarita disebutkeun Hagar is his wife. Hajar arupikeun istri Nabi Ibrahim. Apa Nabi Ibrahim teh menikahi Hajar teh dengan mas kawin maharna teh yaitu bebasnya gitu. Jika Nabi Muhammad nikah Sofiah binti Huyai, anyana tetawanan budak belian, tapi nalika dinikahi
maharnya itu diganti dengan kebebasannya. Mata Ismail teh bukan anak budik, bukan anak budak belia. Ismail teh budak Siti Hajar anu disebatkeun dina kitab baheula ge is his wife. Wife kana bahasa cekek mah wife teh is istri. Matak ini matak cek Abu Hurairah geuwat bawa apaleun pati Bani Ismail dibunuh ieu budak teh gitu. Da teu dipiharep ku orang Yahudi. Eta Pak Nabi Muhammad di bawah pengasuhan pamannya menjadi pribadi yang mandiri. Muhammad menggembalakan kambing milik orang Mekah dari Bani Sa'ad, berniaga bersama Sa'id bin Abu Sa'id al-Makhzum. Jadi ku Abu Thalib teh digembleng Pak mentalitas sampai kemandirian teh. Ditah ngangon domba, sok ngangon domba nya. Malah dina hadis Bukhari bab masih kitabul iman, tidak ada seorang nabi pun kecuali mereka pernah mengembalakan domba. Jadi para nabi mah baheulana sateuacan jadi rasul teh pernah mengembala domba. Urang pernah mengembala domba? Can pernah urang mah nya. Matak tong ngaku nabi anu pernah mengembala domba mah. Kalau anu mengembala domba. Orang yang mengaku nabi kan ayeuna teh sok tanya maneh baheula mengembala domba teu? Teu tong ngimpi nabi dina hadis ge tidak seorang nabi dan rasul pun kecuali baheulana mengembala domba. Kumaha lamun misalkan ayat baheulana mengembala domba tapi ayeuna ngaku nabi geus ditutup pendaftaranna. Lah nabi ya ba'dah, tidak ada lagi nabi setelah Muhammad gitu kan. Ya. Maka iwatu iman teu heran lamun Muhammad mah pandai dina berdagang. Ya. Bahkan tarafna ge ieu mah Muhammad mah lain taraf lokal gitu, dagang lokalan, tapi Muhammad mah geus ngarti kana dagang internasional. Mata kita buyu Pak. Urang sejarahnya dibahas teh paling buhori teh sampai kitab sholat, kitab wudu nya. Padahal dina kitab buyu epre kumaha kecerdasan kepatonakan Muhammad dalam jual beli gitu. Di antawisna ditaros ku Abu Bakar kenging teu cenah abdi nukeurkeun membeli mata uang nya. Cek Nabi ya dan yadin asalkan tunai we meuli mata uang. Bisa urang nukeran dolar ku rupiah. Meuli hakikatan meuli dolar ku rupiah ditukeurkeun. $1 teh sabaraha ayeuna teh? 15.000. Nah, kudu cash saeutik teh jeung duitna, ye lamun ke bayar sore, tah eta mah jadi riba teh. Kayaknya sabab nu namanya kurs rupiah itu ujung-ujung sapoe, kadang-kadang setengah poe ge mata uang teh maka berubah jadi riba. Mata menukarkan uang mah yadan yadin. Abu Bakar wae tukang dagang teu ngarti teu bab eta. Gitu. Mata helok simkuring model di Rasulullah ke Madinah aya sistem-sistem anu dijieun ku Yahudi. Nah, misalkan ijonnya baik wal hason, jadi orang Yahudi mah ararame kayak dari meuli tanah teh di Baledo. Nah, di Madinah mah meuli tanah di Baledo. Pokoknya mah saya meuli saem di Baledo ke tanah teh lamun jauh kayak ngerti untung gitu. Lamun deket selek dirinya sakit tuh we eta teh Rasul dilarang kenal jual beli kieu. Rasulullah ngalarang jual beli lauk di jero cai. Pan dugikeun ka ayeuna urang teh mancing teh tepugu urang sok mancing tepugu kan itu. Di 100.000 teh sabaraha kilo ya 100.000 teh. Kudu jelas teh urang teh teh 100.000 teh. Nyewa jasa pemancingan unggul ikannya beda lagi. Kudu jelas na Islam. Pokokna mah edek loba, edek 15 kilo, edek menang 1 kilo, edek teu menang, pokona mah waragana sajutaan tah mancing teh. Cek Nabi teh lantas tarus sama kapil mah ulah sok meuli lauk di jero. Cai, mah teu goror teh. Aya oge naha Rasul anil mukhadarat. Rasulullah teh ngalarang jual beli anu sifatna hejoan. Masih kena pentil dina tangka terus diborong orang merasa kieu
Ya teh para ulama dibahas. Nah Rasulullah ngalarang bising terjadi goron, bising aya anu dirugikeunnya. Itu ternyata kan di urang kitu sistem jual beli itu sebenarnya. Nah, mata kesimpuri baca magi naon aya nu naros teh kesimpuri Ustad. Abi tumaros. Ari jual beli sawah can waktu panen tapi saya sikian misal rejo. Nah, eta kengeng teu. Ya kusimpun teh dikeun hadisna. Tapi nomotkeun simpuri mah meunang sabab sebagian ulama aya membolehkan nu penting mah bisa kaukur. Ya, anu teu kengeng teh saurang dina pinter eta nanyakeun. Anu teu kengeng teh jual beli babeutian. Jiga naon? Jiga ngaborong nyaeta wi naon? Kacang sampul eta mah diborong teu kaukur. Sabat teu katingali eta beutingna sabaraha hiji teh. Ari segon mah katingali di lain tahan teh kuanya teh. Pas paker panen teh bener we kaukur gitu. Nah, aya ternyata kusimpuri baca dina Bulughul Maram Hasan ulama aya dua pendapat, hiji anu melarang, anu hiji anu membol dengan syarat penjual beli jadi terukur. Wah, cek simpuri teh bener kudu maca deui Bulughul Maram ya teh. Ya, cerdasna Rasulullah nya. Ngan dina eta teh aya catatan kaki lebih baik jual beli yang sifatnya beti-betian, biji-bijian itu yang paling berkah adalah jelas kiloannya dan timbangan. Nah, adapun yang bisa terukur tidak merugikan itu masih diperbolehkan katanya. Tapi lamun bisa terukur jika tertanam dalam tanah itu mutlak haramnya. Kenapa? Urang teh kan bisa katipunya sebab pas kitu. Eta riwayat Imam Muhammad. Di usia 20 Nabi ikut berperang yang dinamakan perang Hujan antara Bani Kinanah dengan Bani Qais Ailan. Terjadi di Pasar Ukaz di tempat haram di bulan haram. Peristiwa peperangan tersebut melahirkan perjanjian yang disebut Hilful Fudul yang digagas Bani Quraisy seperti Bani Hasyim, Bani Asad bin Abdul Uzza, Juhrah bin Kilab serta Ta'im bin Murrah. Jadi Muhammad oke kantos ikut perang. Nah, kantos Muhammad selama jantan Nabi, selama jantan Rasul beberapa kali perangnya. Aya Badar, aya Uhud, aya perang Bani Mustalik, aya perang perang Azab, perang Tabuk, perang naon anu dipimpin langsung Rasulullah, Ghazwah gitu kan. Ada juga perang-perang yang sifatnya utusan. Jadi Muhammad memang sudah mengerti, disiapkan begitu pernah ikut perang gitu. Jadi antara ya. Terus di usia 25 tahun Muhammad mencoba berniaga dan menjadi pedagang barang milik saudagar kaya perempuan Khadijah binti Khuwailid ditemani Maisarah namanya. Tah teh kalebet penjelasan Allah di ayat Tuhan di atas wa wajadaka ailan fa'agna. Allah mendapatkan anjeun ailan kayaan fakir miskin fa'agna tuluy ku Allah dibeunghar. Nah simpuri baca dina tafsirna rata-rata tafsirna teh fa'agna masuk catatan bi malik Khadijah. Allah ngabeungharkeun Muhammad cukang lantaranna ku harta Siti Khadijah. Kawitna Muhammad teh kebogana naon pagawean anu mumpuni jadi manajer Pak. Dina waktu sarita Siti Khadijah milari manajer dagang pikeun membawa barang daganganna perjualbelianna anu disyaratkeun teh nyata dicari manajer anu jujur gitu. Anu pinter mah relatif sengaja cek Siti Khadijah teh ieu pinter tapi kuring mah hayang jujur nya. Nah, diurangi seueur jangan pinter mah pinter nyeun anggaran bodoh pinter nyeun koruptor ya tuan mah di makam anggaran tugikeun ka aya anggota DPR dina sawilayah ditangkap jeung ketua DPR-na kabehana jeung anggotana dijebloskeun ka penjara gara-gara membuat anggaran yang memakan anggaran itu. Berarti itu mah korupsi berjamaah. Mau mungkin Pak lamun jelema bodoh lamun biasa menyusun anggaran gitu. Anggaran RP
rencana anggaran pembelajaran daerah APBD-nya. Pinter, tapi anu langkah teh jami anu jujur. Ya. Mata Rasulullah mah ngagaduhan sifat al-amin, ya, terpercaya, sidik, ya, amanah, patonah, gitu kan, luar biasa. Matak mutlak kejujuran mah identitas seorang mukmin itu adalah kejujuran. Nabi pernah ditanya, Nabi aya teu mukmin anu lemah? Aya. Aya teu mukmin anu sieunan? Aya, anu sieunan oge. Aya teu mukmin anu ngabohong? Eueuh. Nah, lamun ditanya mukmin anu ngabohong mah teu aya. Sabab sifat bohong mah lain sifat mukmin, tapi sifat jalma diangkat ku Siti Khadijah teh nya bener we Muhammad teh jadi jalma anu beunghar. Malah akhirna mah Siti Khadijah teh jero-jero we hayang nikah deui gitu. Kataji ka ati-ati ka hiji jalmi anu jujur, anu pinter Muhammad bin Abdullah gitu. Padahal Siti Khadijah teh dina waktu harita geus nikah 2 kali gagal. Hiji nikah jeung Abu Halah. Abu Halah teh suami pertama nikah jeung Khadijah, gaduh putra Halah anu keneh teh jadi Islam. Lebat Islam termasuk asabiqun al-awwal, zaman pertama lebat Islam. Ramana Abu Halah pirak tuluy nikah deui jeung hiji jalmi namina teh Abidin, Abidin namina teh. Pirak akhirna Siti Khadijah teh trauma cek urang mah. Kumargi rumah tangga gagal wae. Alita nikah deui. Tapi duka kumaha geus aya Muhammad mah jero-jero hayang nikah deui gitu. Matak dina waktu harita dugikeun ka Khadijah teh melalui Ummu Hakam nya Ummu Khaulah binti Hakam. Jadi Khaulah teh sepupuna Khadijah pamaroskeun ka Abu Thalib naha ari Muhammad teh gaduh calon teu gitu. Ternyata ditaroskeun cenah bujang-bujang gaduh calon Muhammad. Tiba lagi hidup teh nyorangan. Nya. Cek Abu Thalib teh Muhammad, kumaha kira-kira lamun anjeun dina waktu ayeuna nikah jeung hiji awewe. Naon walaran Muhammad teh? Nah aya kitu jalma anu bogohkeun ka kuring. Kuring mah jalma anu baheula teu boga harta. Malah oge kuring mah yatim ti baheula, sepi hirup kuring. Bari naon digambarkeun ku Haikal teh bari melong kosong Muhammad teh. Aya sana cek Abdul Muthalib teh wanita terpandang di kota Mekah, juragan beunghar cek urang mah nyata Siti Khadijah. Jadi Siti Khadijah teh anu cek urang mah jiga almasum lah kitu nya. Almasum teh budak beunghar ya pengusaha. Itu dia tapi wanita gitu wanita. Kan di urang ge seueurnya wanita pengusaha mah nya jiga Bu Susi kan gitu kan. Itu Khadijah itu pengusaha pebisnis sukses. Maka nikah kan dina yuswa 25 tahun Muhammad menikahi Khadijah ya berusia 40 tahun dan dikaruniai putra-putri diantaranya Qasim, Fatimah, Zainab, Thohir, Ruqayyah sareng Ummu Kulsum. Urang teu terang namanya Qasim. Maka Rasulullah sok disebut teh Aba Qasim nya. Bapana Qasim. Karena Nabi teh sukaeun disebut Abu Qasim teh. Cek Nabi, la tusammini bi kunyati. Pasamuni bi ismi. Cek Nabi teh, ulah sok dipanggil kuring Abu Qasim ulah. Resep. Ya. Maksudna teh resep teh kieu kainget cenah kuring mah lamun boga budak lalaki teh nya leutik maot kitu nya. Budak lalaki leutik maot, Thohir gitu maot. Ibrahim oge maot kan itu. Matakan ayat nyebatkeun Abtar. Muhammad masna Abtar. Abtar teh artina teh jalmi anu lamun boga keturunan teh terputus gitu. Da ilahanna baheula mah lamun boga budak lalaki bangka. Lamun boga budak awewe ngarasa hina baheula gitu. Matak dina Islam mah dirubah paradigma teh. Deuk lalaki deuk awewe eta mah karunia Allah gitu. Ida musyira ahaduhum bil unsa iswada wajhu wa huwa kadim. Lamun dibere kabar gembira boga lahir anak awewe dina Islam anak awewe kabar gembira ya teh gitu.
Tapi iswada wajhu wa huwa qadim. Nah, wajah teh orang Quraisy mah jadi hararideung, nahan amarah gitu. Artinya boga rasa hina lamun boga anak awe. Jadi antawis aneh teh ongkoh hina awewe tapi pamajikan oge. Awewe inungna oge. Awewe. Cek Ustaz Bahri mah ongkoh anu dihinakeun awewe tetapi inungna sorangan. Awewe lain lalakinya. Gitu Pak. Nah, nikah dengan Khadijah, Muhammad berubah yang asalnya sendiri miskin menjadi kaya raya. Pada pernikahannya saja Muhammad memberikan mas kawin yang pantas berupa 20 ekor unta. Lamun kurban kontak sabaraha urang? 10. Lamun sapi 7. Boleh teu urang kurban 7 sapi ku sorangan? Boleh wae kan, aya teu? Eueuh. 7 sapi oge kan urang eungang. Ada kurban 7 sapi kumpulkeun musyarakah tujuan. Ieu mah Nabi Muhammad bisa ngaluarkeun mas kawin 20 onta. Hargana sabaraha ayeuna? Sapi wae ayeuna sabaraha kurban? 22 teh standarnya. 24, 25 ayeuna sapi teh hijina teh. Ya komo onta bisa kanu 35 juta onta. Mata ku 10-an oge. Mantapnya kabayang kumaha Muhammad dina waktos yuswa 24 tahun geus standar. Mantap pantes cek Allah wa wajadaka ahilan fa'agna. Kami mendapatkan dirimu Muhammad dalam keadaan miskin fa'agna. Udah di kaya raya dengan apa? Bimali Khadijah, dengan atas Siti Khadijah. Eta teh ayat Quran. Nah, kedudukan Muhammad yang terpandang ditambah jasa beliau di usia 35 tahun mendamaikan perselisihan Quraisy. Siapa yang berhak membangun Ka'bah setelah hancur oleh banjir? Pembangunan Ka'bah diinisiasi oleh Al-Walid bin Mughirah Al-Makhzumi. Muhammad sebagai wakil semua kubu Quraisy menyimpan Hajar Aswad pada tempatnya. Di sanalah Muhammad memiliki gelar Al-Amin. Prestasi Pak secara sosial. Jalma anu bisa mendamaikan kabilah disebut gelar teh Al-Amin gitu. Terus di tengah gelar kehormatan dan kemapanan hidup ternyata hati Muhammad kosong dari hakikat dan tujuan hidup. Muhammad mulai suka menyendiri dan bertahanus di Jabal Nur atau Gua Hiro selama 5 tahun. Nah, ternyata ketika Muhammad aya di puncak popularitas, harta, kemapanan, popularitas secara sosial bagus, tapi hatinya kosong. Mantap digambarkan ku Allah wa wajadaka dolan fahada. Dan Allah mendapatkan Muhammad dolan dalam keadaan tanpa petunjuk hidup. Dolan itu Pak dina secara bahasa mah sesat namanya, tapi hati-hati. Ustaz Epi oke. Salah mengucapkan di medsos Muhammad tersesat bahwa kata dolan memang artinya Farudin Arwani mengatakan dolan bidunil hidayah, tidak memiliki hidayah. Aya jalma teu memiliki hidayah namina tersesat itu. Hanya pemilihan padanan kata panginten dina terjemah eta kudu hati-hati. Simkuring baca dina terjemah Depar dan Allah mendapatkan Muhammad kamu dalam keadaan dolan kebingungan gitu. Lalu Allah berikan petunjuk, bingung hidup teh kemana. Tapi aya catatanana di handap teh dina Depar teh bingung dalam pengertian Nabi Muhammad dalam keadaan tersesat, tidak memiliki petunjuk hidup. Nah, panginten teu langsung letter ya bising salah paham. Sabab di urang aya mutanana nya Nabi Muhammad sesat. Ya memang kan sesat teh udah jadi konotasinya negatif. Ya. Padahal kan urang ge sering tersesat katanya. Aduh abdi mah kamari mah teu apa jalan, abdi teh sasar, jalma sasar. Tapi konotasinya geus paham mah oh, orang yang tidak mendapatkan petunjuk untuk sampai pada tujuan itu namanya dolan. Tapi ya menjadi permasalahan, maka hati-hati menggunakan terjemahnya. Ustaz Epi waktu itu pernah kan rame di medsos. Nah, ternyata pada masa itulah Nabi Muhammad banyak bertahanus. Jadi
meninggalkan keramaian, popularitas, meninggalkan harta apa? Dia bertahanus di Gua Hiro selama 5 tahun dina yuswa 35 dugika diangkat jadi rasul teh di yuswa sabaraha? 40. Inilah yang mengatakan bahwa ternyata kebahagiaan hidup ini tidak terletak pada nilai materi. Benar. Lamun teh mah hidup kebahagiaan itu terletak pada nilai materi. Kenapa ada bos salah satu perusahaan dia loncat dari kantornya bunuh diri, Pak? Kenapa? Padahal dia udah dapat segalanya. Kalaulah misalkan popularitas menjadi kebahagiaan bagi seorang artis, ya, kenapa ada artis yang bunuh diri? Ya, jika balap vokalis Nirvana ya, si Kurt Cobain, dia ya tetap saya frustasi. Artis Korea banyak pengikutnya, banyak followernya di Instagram, banyak uangnya, bunuh diri. Komedian Amerika, padahal tukang ngahibur batur komedian teh, itu bahagia hidupnya bunuh diri. Nah, kekosongan hati. Makanya hidayah atau petunjuk Allah dalam beberapa agama itu luar biasa. Rasulullah mengatakan laisal ghina bikasratil awad walakinnal ghina ghina nafs. Bukanlah orang yang kaya adalah mereka yang banyak arotnya, hartanya. Tetapi yang disebut dengan orang yang kaya, orang yang bahagia adalah orang yang terpenuhi hatinya. Jadi bahagia, alhamdulillah orang sebagai orang mukmin kan, qad aflahal mukminun, berbahagialah orang-orang yang mukmin. Sampai pada malam 21 hari Senin bulan Ramadan bertepatan dengan 10 Agustus 610 Masehi, usianya 40 tahun 6 bulan 12 hari dalam hitungan Komariah. Masehinya 39 tahun 3 bulan 20 hari beliau menerima wahyu pertamanya. Jadi Rasulullah teh 40 tahun teh dihitung dina perhitungan Komariah. Jadi Masehinya usia 38 hingga simkuring 38 tahun, 40 tahun menjelang 40 tahun. Nah, Komariah nama 40 tahun. Nah, berarti siga kieu kondisina. Nah, pahada. Nah, wa wajada kadolan pahad. Maka Allah mendapatkan Muhammad dalam keadaan tersesat, pahada, lalu Allah memberikan petunjuk. Tadi dia mah Nabi Muhammad teh berubah segala apa, dugikeun ka dakwah, dugikeun ka ayeuna umat, biasa diaos nyalira nya dina ieu makalah kumaha Nabi Muhammad SAW berdakwah selama 13 tahun di Mekah, dakwah sembunyi-sembunyi 3 tahun, kemudian 10 tahun di kota Mekah dengan akhirnya banyak pengikut dari kalangan as-sabiqunal awalun, kemudian hijrah ke Madinah, dakwah di Madinah yaitu selama 10 tahun ya. Dugikeun ka ayeuna diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala dina surah Taubah ayat 100. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu'an. Jadi merekalah as-sabiqunal awwalun yang mendapatkan ridho dari Allah dan pantas untuk diikuti oleh kita semua, ya. Jadi waktu marimakumullah upami ninggal sejarah itu teh lamun meninggal tilu ayat dina surah Ad-Duha teh alam yajid kayatiman fawa wa wajada kadawalan fahada wa wajada kailan fa'akna. Urang teh semacam siro kan. Tilu ayat teh mewakili perjalanan Nabi Muhammad dina sejarah dugikeun ka kenabian. Tah kitu panginten bahasan sejarah Islamnya dina surah Ad-Duha, mudah-mudahan kurang paham karena sirah Nabi, ya mudah-mudahan orang ningkatkeun katakwaan oge kacinta urang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu tabiatur aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz atas pertanyaanmu kemudian sampai ke Ustadz dan kita mengenai tingkat tercipta
Insya Allah kalau kami sekalian mengisinya saat saya kulit abana orang saya kampret dia alasan mengenainya untuk berdoa mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.